apa tuh bedana ye sepatu kulit asli jeung sepatu kulit imitasi? Deuing aing teh nyaho. Bisi kayang nyaho. Ku dewek di bejan. Terus nah, si sepatu teh kulit teh simpen di kolong dol. Lamun eta sepatu eta dicocoreungit bentol berarti eta siapa terbalik? Dah? Eh? Orang kamari, aduh, asaku genah. Nanawan? Oh, genah. Sarete ngimpi mangi nu gulis. Aduh. Waktu tambah gulis, nak kabin lagi. Orang tebani kuyo. Kareja teh udang orang kebani ku gulis nak katigali wae dol. Orang tak korejat udang, orang kuriling dengan awen kain pikun. Oh, orang pikun kak kesel do. Kesel aku maha. Oh, kesel. Bukan teh nyaan, ngimpi teh. Aku tu oh, awen teh ah, orang teh kesel. Sare bae deh do. Sare dewai. Oh, sare orang teh. Aku bukan teh mal ngimpi doi. Ngimpi naon ban? Aku kagua nama kalah ngimpi. Bangi duit coba, aduh, wah, waktunya orang, kesan itu atau, bangi duit coba, orang kesakuan nih duit si duit teh, busi sakuan, sa kumaha, ay, korejat di udang, orang telilir, orang kasa, nyakuan duit, orang teh, dol, cinti, ay kodokan saku, wah. Duit teh? Oh, dah ngimpi. Kasuhan trek nyaan, tang ngimpi teh. Aduh, tak orang teh kesel. Sare deui we, dewek teh. Kasuhan teh mal ngimpi deui, dol. Anjeun kumaha? Pertama, anu katilu mah ngimpi na teh. Ngimpi bodol. Terus? Aing ngimpi bodol teh udang, lilin, dicabak orang teh bol teh. Aya tayan. Coba le. Aduh aya do. Tadi dina urang teh. Tadi bos. Urang kasarean tunuh capek. Jadi teu bisa ngaji tadi nama. Hese ari de kabeneran mah urang euy. Setan mah. Eta na anjing. Iya bener tong. Deui anjing. Anak buat ngaji tah. Urang ngajina di kudu si kopi. Jadi urang tunuh wae. Bawa kan ku tidinya nipu ini liur dulungan kocrak tong rudat